kitu. Rojo anakna nu parawan di kamar kaluar nurutan indungna. Cek anakna nu parawan, da aing ge moal ngaji. Da aing ge arek nyuci, nyuci baju calon salaki beuting ngompol dua kali. Oh, beureunan ka bukan malam molor kita ngompol-ngompol eta. Indung jeung anak resepeun kana ngaji jadi 11 dua. Mah kadang-kadang sok aya bapak di Cilengsi mah, ibu-ibu waktu ngaji malah nyuci. Aya nu kitu aya. Aya nu kitu aya. Eta si ibu tinggal mati salin geus gua deui mah sampai ke cuci ibu-ibu hari ini pengajian itu kedatangannya digunakan kepada 3 orang sebelum kita datang bela kita bersolawatan. Si ibu mana salawat tujuan mangandang ka ibu-ibu nu can dede ka pangaji. Si ibu na sampai ke Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Sallu. Ibu-ibu sekalian, hari ini pengajian jangan kita tinggalkan sebab itu sibuk sebab itu kewajiban. Raja teh bapak pamajikan urang di dapur sing gorowok resepeun kana ngaji kieu ngajawabna saya juga udah tahu. Hari ini pengajian di rumah banyak cucian tambah mau ke undangan. Indungna ngomong kitu, rojo anakna nu parawan di kamar kaluar nurutan indungna. Cek anakna nu parawan, da aing ge moal ngaji. Da aing ge arek nyuci, nyuci baju calon salaki beuting ngompol dua kali. Oh, beureunan ka bukan malam molor kita ngompol-ngompol eta. Indung jeung anak resepeun kana ngaji jadi 11 dua. Tapi sim kuring yakin husnudzon ka ibu-ibu jeung bapak-bapak di dieu mah rajin ka pangaji. Si ibu buktina rajin ka pangajian tasna ge di imah kuateun boga 7. Kok gonta ganti ngaminggu. Bapak kuring kanyahokeun ibu imah rek ka mana rek ka mana pasti mawa tas arisan, mawa tas pangajian, mundudan, syukuran. Oh, syukuran di nu beunghar tas tukang badagna di bawah. Teu mira eta bapak di jero tas dengan sakur yasinan jeung ratiban, jalan syukuran di nu beunghar mah datang ka nu beunghar assalamualaikum waalaikumsalam. Mangga ibu cali diuk si ibu dibere kue alis sapiring copot hiji buka tas. Cau sasi kaca kopi hiji plus kana tas. Paras manang di nu beunghar nyokot dagingna tilu diasaan teh liak. Dipiceun nyaah ujungna nyokot tisu dibungkus ku tisu plus kana tas. Datang ka imah ditanya ku indungna ku anakna, "Mak, kawan naon?" Buka di tas jang. Begitu dibuka kue ali aya, cau aya, man ujungna teh ya Allah, Yasin, pinuh cai semur. Ulah heuh eta mah cai semur, semur kana tas. Oh, deh, nih, perbedaan seorang ayah dan seorang ibu. Indung, rek di mana-mana dahar, ingat kan jadi anak, betul? Pokona mah makan durian di pasar beak sorangan, balik ka imah teu mawa eureuleuh teu. Cek isina bapak tuang durian mohon deui teu mawa ieu bauna kan goblok majikan dibere bauna. Majikan pan dendam, si pamajikan awas si aing bere bauna ayeuna. Udah teh tengah peuting pan mah, naon bete mah bete bete bete. Naon bete teh kudu didieun, ieu bauna. Bere bauna salakina tah. Karena orang sok, ini kan orang akan jadi kedua orang tua, orang tua insya Allah. Tuh dengekeun indung, nya akan menjadi anak, makan dimanapun selalu membawa buat anak. Sim kuring, teu ngomongkeun batur, teu ngomongkeun urang dieu, indung sim kuring sampai ayeuna masih keneh tipu lain barang bawa. Di sim kuring kamari ceramah di dieu milu eta mah milu ajaran ceramah beurang. Indung sim kuring dapat sate 5, kuduna geus beak. Kebiasaan teh geus teu derakeun eta sate dibungkus, dibawakeun ka atas, ngomong teh jang incuk. Sim kuring ieu geus 2 poe bawa bangke di jero imah naon cek aing. Ya Allah eta sate teh kahate. Teu kanyahoan sate. Oh cenah jang, mah cenah mawa sate 5, nyerakeun cenah mah. Teu da mah teu supaya kebiasaan mah ti tong tapi ka masih kitu we. Kitu tadi keur indung sakinya akan menjadi anak betul. Ya Allah Rabbi beri hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Jadi kunci bahagia nomor kedua wa mujalasatul ulama. Urang sing daek kumpul jeung para alimil sing rajin neangan. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Bisa dacan sing kuring ngalajengkeun tadi cariosan masih keneh aya emana hiji deui naon kunci bahagia teh aya hiji makan anu hal, dua aya kumpul jeung para alimil ulama. Urang bersolawat, siap bersolawat? Siap bersolawat? Mudah-mudahan yang baca solawat buka hutang kabayar hutangna, amin. Ya robbal alamin. Nah ibu hayang teu kabayar hutang, Bu? Lamun ibu hayang kabayar hutang, saur Kanjeng Rasul dina hadis dijelaskeun, man aroda ayang dia falyuqaddim hadiyataha. Sajalma anu hayang dikabul hajatna, hayang kabayar hutangna, heulakeun heula cenah hadiahna, naon sodakohna, naon sodakoh teh nabungna. Sabab nabung ka Allah bakal dibalas ku Allah hiji kahalusan dibalas 10 kahalus. Lamun ibu boga hutangna 1 juta, minim ibu kudu nabung ka Gusti Allah teh berarti 100.000. Teu bisa 100.000 berarti 1.000. 1.000 cek Allah na Al-Qur'an. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalha. Sajaman ngalakeun hiji kaalusan bakal balas ku Allah 10 ka alus. Mudah-mudahan cita-cita mudah-mudahan kabayar hutangna, amin ya robbal. Ibu siap bersedekah, bapak siap berinfak, siap. Sim kuring mah ngomong sedekah ibu sim kuring pesen. Saripah ngomong ka sim kuring, kiai wayahna ipah teh hayang rajaban poe Rebo. Kiai ceramah di mana engke di warna herang pangecrekeun rek menang 5.000 sugan cenah kitu. Ieu amanat mere heuh henteu. Sim kuring bersalawat panitia mawa dus lain jam sim kuring ieu mah. Kitu nya menang aman, menang amanah mudah-mudahan nu sedekah rek 1.000 keluarkeun 1.000 kaluarkeun. Ibu cenah teh mawa duit Pak Ustaz nginjeum heula. Siap bersedekah siap. Maka panitia sim kuring bersalawat anu mawa dus rek apa ka ibu-ibu. Niatan karena Allah, niatan bersedekah ya Allah, nu hutang lancarkeun bayar hutang. Amin ya rabbal. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sallu ya Rabbi bil Mustafa lil maqasidana wa fil lana al ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa lil maqasidana wa fil lana al ya wasi'al karami. Ari sair nu kahiji khusus kanggo anak santri, jangan dulu main istri sebelum bisa ngaji ya Rabbi Mustafa lil maqasidana wa fil lana. Mun hayang syafaat Rasul kana salatul qadul salatul fardu mungkul mun hayang doa dikabul ya Rabbi bil Mustafa lil maqasidana wa fil lana Ari sair nu kadua khusus kanggo anak muda, jangan dulu berumah tangga sebelum bisa kerja ya Rabbi bil lil maqasidana wa fil lana. Ari sair nu katilu khusus kanggo ibu-ibu, jangan dulu punya cucu sebelum punya mantu ya Rabbi bil Kini-kini kuang-kuang falina lengang-lengan akhir ini teh di ruang masih keneh jai. Selalu bisa. Kini-kini kuang-kuang falina lengang-lengan akhir ini teh di ruang masih keneh jai mongan ya Rabbi bil walil maqasidana wa fil lana. Ya jure aya ririwa sieun teh Bu. Ya jure aya ririwa kini-kini dina janji aya iji aya ngewan nini nini make Rabbi bil Mustafa wa fil lana al ya wasi'al karami. Mudah-mudahan dengan berkah sholawat dikabul hajat, amin. Dapat syafaat, amin. Utang kabayar utang, amin. Mana kosong malun min sedekah bal yadad bal yadad. Harta kita tidak akan berkurang dipakai untuk bersedekah, kecuali akan bertambah bertambah. Mudah-mudahan sekali lagi kita doakan dulu sedekah penting ayeuna ikhlas Allah wasallu lipat lipat janda. Istanziru ar-rizqa bis sadaqah, undang hartamu yang belum datang, yang belum ada di dirimu.